nongkrong di jalan botak anyar di bolenan da aya apuyan dina huluna hese ngubaran dari di botak di krok wah jin iblis pedah nunutan ngajina sakur nu botak jin iblis Rasul salah satu dakwatuhunna mustajabatun la syakka fihinna dakwatul madlum wa dakwatul walid ala waladi ulah ngadoakeun goreng kanu ngadolim urang keun we buru-buru sabab urang eta teh aya datang sah ijabah waktu urang keur didolim ku batur teh ngantu anu hate meta beunghar buru-buru aya tamamah jadi aya kabeneran nu bogana keur kokore dihanap sampeurkeun assalamualaikum waalaikumsalam nu katilu manehnana ngajam moal ngabalikan deui eta syarat tobat mun boga dosa hubunganna langsung jeung pangeran kaula teh boga parawan di imah teh ngan parawana hiji lolong nu kadua pireu keur isra keur di alam dunia keneh Rasulullah teh panggih jeung makhluk anu gunul malah obor nyaeta ngaranna teh jin iblis sangaranna teh Bu jin iblis sifatna teh botak jin iblis teh jadi lamun jin iblis pasti botak tapi sakur-sakur nu botak jin iblis bisa aya nu botak si ake jin iblis waduh keur nongkrong di jalan botak anyar di bolenan da aya apuyan dina huluna hese ngubaran dari di botak di krok wah jin iblis pedah nunutan ngajina sakur nu botak jin iblis walai henteu jadi jin iblis botak mau obor itu sakur-sakur nu botak jin iblis gitu nu modal pasti nu iih can tuh modal seperti gitu we tah botak jadinya Rasulullah ngadua ka Gusti Allah tah pelajaran di dia Rasulullah ge ngadua ka Allah Subhanahu wa taala ayeuna ge urang ingkatkeun urang ulah kadol ngadua ka pangeran Pak eta pelajaranana hiji urang sok eta ngadua sampaikeun ka arum oborna teh saketika ku sabab Gusti Rasul munajat ka Gusti Allah ngadua teh nah jadi pelajaran keur ka urang ge tingkatkeun ngadua ayeuna komo keur usum kieu ya ke ngadua ka Gusti Allah ya Allah muga-muga we mesin diburu angkatkeun ieu malah petaka ke corona atau sinetron teh Gusti atau orang terbuka duit teh Gusti ya Allah babarikeun urusan abdi atau budak teh sing lancarkeun Gusti urang kali abdi inungna terutama teh mah ngadua supaya boga budak anu soleh atau keur diajar ngaji atau keur sakola hei maca Fatihah tengah puting 40 balik terus baca doana ilahi ilmu kakafi anis sulik bini dihakil Fatihati su'la wa karamuka anil maqoli akrimni bihaqil Fatihati maqola wa hasil ma fil dhamiri rekeskeun ka pangeran ini wa hasil ma fil dhamiri terus rekeskeun katakeun wa hasil ma fil dhamiri itu mun boga anak soleh wa hasil ma fil dhamiri Gusti dia dikajerit tingkatkeun da Rasulullah ge ngadua komo doainu anu jadi anak ceuk Rasul salah satu dakwatuhunna mustajabatun la syakka fihinna dakwatul madlum wa dakwatul walid ala waladihi wa dakwatul musafir ilu cek Rasulullah tilu golongan ketika eta nu tilu golongan teh ngadua ka pangeran yakin ku pangeran make moal teu diijabah bahasa lagi rasa kafihina moal aya karaguan deui yakin bakal diterima ku Allah hiji dakwatul madlum jelema anu didolim kakade ulah hayo geuteun we ngadolim ka batur teh gitu ngan didinya maksudna jelema anu kena ku pangdolim batur pan saah ijabah pan disebutan di dinya teh ketika orang kena pangdolim ti batur ulah ngadoakeun goreng kanu ngadolim urang keun we buru-buru sabab urang eta teh aya datang sah ijabah waktu urang keur didolim ku batur teh ngantu anu hate meta beunghar buru-buru mun urang keur didolim ku batur teh kitu lain ngadoakeun goreng saya kutuk modal hareupeun imah urang sing goblok sing buruk yang caduka ulah keun wae atakkeun urang keur didolim ku batur buru-buru sah ijabah datang di dinya ngantu ame ta beunghar Gusti
yang dipenghakkeun hayang loba duit itu buru-buru ngadoa ka pangeran teu kudu doakeun yang cadukna buruk teu kudu gitu eta dawatul madlum teh gitu ketika orang didolim ku batur sok buru-buru ngadoa ka pangeran dirinya wa da'watul walid ala waladi nu kadua anu moal aya kamangmangan yakin bakal diijabah ku Allah teh doa inung kanu jadi anak eta doa inung sabab ditinggali ku para ahli ulama kuatiakeun ka sukses seungitna awun-awunan teh ku sabab jasa doa anu jadi inung contoh Syekh Nawawi Al-Bantani terus Ibnu Hajar Al-Asqalani Imam Bukhari sareng Imam Abu Hanifah eta teh hasil jasa rakesan anu jadi inung jeung bapana saking ku apik-apikna inung jeung bapana eta Imam Abu Hanifah Pak banget hayang boga anak solehnya eta namina teh Basir putrana Imam Abu Hanifah salah salios mujtahidul arba'ah nyaeta imam mujtahid anu opat ya Imam Abu Hanifah kedua Imam Malik katilu Imam Syafi'i anu kaopat Imam Ahmad bin Hambal tah Imam Abu Hanifah kuatinakeun ka seungit awur-awuran ku sabab jasa doa anu jadi inung jeung bapana bahkan kaapikan anu jadi inung jeung bapana eta Imam Abu Hanifah dina hiji waktu Imam Abu Hanifah can aya can kawin deh eta Ki Basir teh nuju uih di pasantren mun kiwari mameur jorang Cikadu mun urang Cikadu teh emang ngaji tah di Cikadu teh meureun keur kukumah daladog teh usum hujan eta Ki Basir keur wawasuh we Ki Basir leugeuyeung teh aya buah apel atau buah kira-kira buah cabe mah buah mangga kieu tah nalada we cabe tapi teh da amis duit duit cabe gitu lain lumayan mudah-mudahan itu ari dang hiji mah jeung teh aduh nyeri beuteung ari duit mah aduh hejo ya kalau wong pemajikan eta sim kuring ngieu hayam da titah maraban teh sok rada mung teh sok dimedul teh cara ngeusik peujit gelo meureun curunana disesakeun ari tah maraban kan bongkor beda sok dimedul ka jeung pasea kira-kira dari geus nyedak piring mah aduh pangbeukina cecelebukan aduh daya gitu nanya cabe ge meureun kitu mah jauh kira-kira mah nah gitu lada kitu mah juga doa aja nu lada geus ngurus cabe meureun aya nu kepencet cabena pas balik ka imah sange meureun kedawat kana bobogahan itu mah lada meureun guru itu buat amuk-amukan dari duit mah damis aduh tah eta ge Basir nu diwawas we Basir aduh Ki Basir teh ramana Abu Hanifah leugeuyeung teh giran teh buah mangga aduh malum santri mun lapar jarang ngejo gitu we pagawean teh komun teu apik mah pan girang sadan hantam guru teh putih melak jair beak jeung sagara kitu pan santri da lapar atuh mere kejo beureut hayang jatuh kudu ngaliwat heula pagawean suruh baseuh itu batak naon ini kerowat kasampo-sampo di kerowat akal teh bisa ulah dicaput cenah supaya pacar keuntuk membogana teh jika urut merowat beuyeuh Allah teh cenah aya kitu aduh boga teh bisa teh politik teh nah manuk sampo teh jadi kitu kerowat teh jika ku murid acak-acakeun gitu bisa teh dirabut tah eta bentuk api kalau api mah teh tah ieu ge Basir api anjeunna mah yo le mangga tah santos aya mangga kitu cenah dalapan lepe di imam mangga dihukuman aku ulama fikih lamun teu puguh nu bogana disebutkeun subhat nya kitu nya tapi lamun jelas aya nu bogana haram kudu bebeja heula dina fikih kitu banyak eta berarti da ngarti teh ya subhat cenah kak di imam ari pas kitu pas begitu di imam lieur geus lieur kitu buat poho man Bapak, pokok ilmu teh aya dina hate. Susah sekali. Pas dia malu kasih mah ngomong dina panggung. Eta teh hayang coba-coba hayang make baju batur mun kira-kira mah. Mulaikeun hayang model anu gawah teh. Ketika mah boleh bari sagala poho eta ieu. Tak pun sorangan we gitu. Jadilah diri sendiri jadi jangan pernah jadi orang lain. Gitu. Tah ieu langet poe. Emot araruh cek eta Basir, cek di Basir teh
ngan inget buah aing urut ngadahar manah teh aya buah mangga tuh aduh tegenah cici gitu. Langsung diaprak di teangan kabirang saha ieu boga tanggal mangga diaprak sekian kilometer PT aya tanggal mangga PT aya kabeneran boga keur kokore dihanap sampeurkeun assalamualaikum waalaikumsalam silaturahmi paca kaki sanes bade nyuhunkeun ridho sareng widina we ieu cenah Pak sim kuring teh nah boga dosa tah cenah kakarek pangis boga dosa sanes kitu cenah teh Pak tadi sim kuring teh nuju uih nyorang wahangan aya mangga nya ku abdi teh tuang we ari kitu kumaha jadi betul henteu eta cenah pagawean ilmu jadi tak aya cenah nah teh cik bisa jadi dosa ieu minta hampura oh sore pake ulama ya tadi anu boga kebon teh gitu langsung lain masalah ngahampura mah gampang cek kita boga kebon teh ngan aya syaratna gitu pan syarat tobat ge rupa-rupa lamun weh kurang boga dosa jeung pangeran syarat tobatna teh ukur 3 hiji kuduna langsa keur minta hampura hanya kaltea geus migawe dosa nu kadua sejak coplok tina eta dosa moal migawe deui coplok eureun nu katilu manehnana ngajam moal ngabalikan deui eta syarat tobat mun boga dosa hubunganna langsung jeung pangeran kumaha lamun boga dosa jeung papada manusia erek tobat tetap boga dosa ka Allah jeung sanajan jeung manusia heula oge disebutkan pak aya dina Al-Qur'an ge hablum minallah hablum minanas lamun dina kalusan ya ge dosa ge kitu aya nu langsung ka Allah syaratna aya 3 aya jeung jelema heula syaratna aya 4 anu 3 tadi anu mesti baca sarua jeung ka Gusti Allah anu kaopatna kudu menta lulubaran ka jelema anu geus dipikarosa ku urang lamun geus lupan pamajikanna kudu minta hampura dah ka lalaki kitu kira-kira umur gitu tahu geus kau dipaling eta jelema teh kacana atau naon sagala rupana tak kudu minta lulubaran mun erek tobat teh jelema eta syaratna tah ieu ge ceuk anu gaduh kebon gampang soal ngahampura mah ngan aya syaratna naon syaratna sim kuring teh ieu syaratna mah geunah naon geunah kaula teh boga parawan di imah teh ngan parawana hiji lolong nu kadua pireu nu katilu manehnana teu ngadenge wayahna kudu dikawin ku maneh aduh cek basir kok cek urang sandirian semoga pepacanan aduh kabogoh aing kumaha teh kitu euy anu geus endah ka mina-mina hitut na geus seuyeut ayeuna kawin akan ulolong aduh dinya jero hade ngurung teh tapi ari henteu aing ilmu eueuh ridho bingung kalau mehna teh terus sok ieu kumaha teh keputusan erek ngawin anak kaula anu lolong pireu jeung teu ngadenge maneh diubarkeun ku kaula op wae mangga erek mung erek nolak penawaran kaula ngan maneh tetep boga dosa moal dihampura ku kaula aduh bingung ya satu hari gitu mah cenderung karena ilmu teh anjeunna siaplah kawin Pak kunaon ya ayo siap canak ke kabumi pas di canak kabumi daredilah palan singkat carita nanti ting sabara gram ari mas kawin mah teh dari caritakeun dare kawin dinya ari pas malam pertama assalamualaikum ka kamar teh nya henteu dijonghokeun keur ngarah palan kitu kan nya model di Arab henteu can makrom teh pan api caritana pan urang pan meme kawin geus leugoyongan henteu pan komoh kuncir teh lawan aduh beda cenah geus dilamar geus dilamar kita di rapalan ge lo gitu lain kira-kira beuki sarua kawe mah malah mayang nyaho aing teh opah gitu nganehna anu ku lempeng susah yang beuki gitu lempeng
hukum mamal benang pengkol gitu. Wah, kayak sebenarnya istilah mari cangcang oke. Ikut kamang garapan di itu kan cangcang gitu. Orang kawe itu kok mau berkobar di polaran itu lama. Rio, nah, sanus gitu kumaha. Gua terus gitu asup ke kamar, assalamualaikum. Pete nggak jawab, tahu bete itu jauh kamarnya. Waalaikumsalam. Lima dulu tinggu mana wes orang. Elon, ngarinya. Eta kibasir. Kemampir tapi genah deh hari ini soran teh. Pas dibuka berhijab nanti. Enak, gelis nanti luar biasa. Gelis. Ayo tinggi mah gobek. Gobek, gelis. Hari pas gitu geningan ngareun eta teh. Bahkan geningan nggak jawab. Pas itu pakai gelis. Ditempok sampurna, aduh bahenol bodas, aduh kabeneran ari si horeng pas begitu dipanggil deui nyarios jeung mertuana sabenerna mah kaula teh neangan pijodoheun teh ka jelema nu apik teh geuning nyampeurkeun maneh geuning ka ieu sampikeun ka eta cukup pikih mah mubah naon gitu subhat maneh kuat itu minta hampuran neneangan komo deui anu mesti ceplok haram kira-kira maneh moal wani ngadaang berarti maneh pijodoheun teh matakan ieu moal dibikeun samana-mana ieu boga parawan teh geulis tong goreng cek batu cek bapana ge geulis kitu teh seungit kira-kira gitu maka sok ayeuna mah cenah kumaneh garap eta teh anu geulis tah kitu jadi dalam artian eta teh cenah jang panonah teu nempok teh lain teu nempok total melempet lain tapi tara sembarangan tumpah tempok lamun lain tempoeun pir ininya bukan berarti itu bisa ngawangkong tapi main bisa ngajegat anu teu pantes diwangkongkeun manehna sok pir tara ngarikeun ngawangkong gitu eta teh parawan teh ari urang pun wah komusu media lain pasti ada Facebook wah pemuda terus cerita dengan dangu teh bukan berarti korek pinokotot lain tapi anjeunna tara sembarangan ngadangu lamun lain pantes dangukeunna gitu tapi lamun pantes dangukeunna ku anjeunna sok didangukeun tah mangga ayeuna mah kopkeun salira tah beurang langsung gaul sampikeun ka lahir saha Imam Abu Hanifah ahli mujtahid dina bidang ilmu fikih mujtahidul arba'ah guruna Imam Malik guruna Imam Asy-Syafi'i Imam Syafi'i guruna Imam Ahmad bin Hambal opatanana beda dina bab fikih dina furu'iyah tapi anjeunna tetep henteu parasia erek kunut jeung teu make kunut kabeh da pada boga dalil tapi akur manehna gitu kita dari dina Fawaidul Makiyah yang perbedaan madhab di dinya simkuringnya di pasianteran ku Al-Mukarram kasepuhan almarhum wal maghfurullah Bapak Pak Ishak Paridudin Logo Kringit cenah manghanan sim kuring pernah gawe boga dunungan kitu Wahabi sim kuring ge pan mimiti mah rada fanatik goblok ti sarojing aing lain Ahlus Sunnah wal Jamaah para Ahlus Sunnah wal Jamaah koridor madhab anu opat Imam Hanafi Hambali Maliki jeung Syafi'i Ahlus Sunnah wal Jamaah meskipun berbeda pirang urang ka urang Saudi tara make kulut wali lain Ahlus Sunnah ngapa Ahlus Sunnah sarua tah jadi manghanan kabeh sok kira pesen cenah kitabna Fawaidul Makiyah dirinya sami ngaladuhan madhab persis Muhammadiyah gitu nah tina salah sawiosna jadi eta tina salah sahijina doa anu mustajab anu yakin moal mang deui yakin bakal diterima ku Allah teh doa anu jadi inhum jeung bapana komo anu kahijina mah doa jeritan anu jadi inhum begitu nu katiluna dawatul musafir eta tina saja pedoman ku sabab Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja laku tah jadi gambaran dirinya hiji Rasulullah teh pernah jeung jelema gunul lain jelema makhluk anu gunul mawa obor nyaeta jin iblis teh gunul langsung Allah teh enon Rasulullah teh ngadua ka Allah tah jadi pelajaran keur ka urang sok tingkatkeun urang ngadua ka Allah ulah mu ngadua ka Allah teh urusan ijabah jeung ijabah eta mah urusan Gusti nyatan ibadah ngan sapedah sok aya lamun hayang tereh di ijabah mah kitunya cara-carana jeung syarat-syaratna teh kitu upami naon dina kitabna Shahihul Ibad karangan Syekh Nawawi Al-Bantani ininya
iya si Ibrahim bin Adham ngaliwat ke pasar Nagara Baso ngaguluk nyamalu di pasar ngaguluk jelema teh nanyakeun pedaya ulama nanyakeun kunaon ieu doa teh teu diijabah pedah ceuk Allah ud'uni astajib lakum ceuk Allah teh kitu Ibrahim bin Adham kaula ulah peuting ibadah tarang kuatkeun deklok bibir kuat cepleh-cepleh wae Gusti hayang duit Gusti hayang laku dagangan hayang ekonomi lancar dan pedah ceuk Allah ud'uni astajib lakum ya Ibrahim bin Adham tapi kunaon ini aku falam yustajab lana ceuk eta masyarakat kaula teh ulah peuting jebleh-jebleh wae ka pangeran ngadoa tapi kunaon asa teu diijabah aduh boga rasa kitu tah jelema dina Rasulullah sore cek Ibrahim bin Adham nah urang Basro lain maneh doa teu diijabah tapi dosa maneh bisa ngahalangan disebutkeunana aya hijab sampaikan ke Allah nu atawa nu eueuh hijab eta supaya tereh kana diijabah aya hijab anu ngahalangan lah hijab teh kana diijabahna doa bahasana li annahu qad matat qulubuhum min asharati asya cek Ibrahim bin Adham ahli Basrah urang Samatin urang Sinangsari maneh memang sok ngadoa berangkeun peuting tapi asa teu diijabah ku Allah li annahu qad matat qulubuhum min asharati asya sabab maneh taeh hate maneh 30 rupa perkara eta kitu dina salasi cek Ibrahim bin Adham ya Allah naon kahiji Arabtullah kahiji omong nyahuk maneh teh jeung Allah palam tu adu haqquhu tapi kunaon teu jumpanan hak Allah seperti salat anu geus disab zakat teu dikaluarkeun zakatna lamun awewe kudu nutup orang teu daek nutup orang ngomongkeun batur masih keneh dikeureuh nyembongan zakat batur masih dikeureuh wak jebleh-jebleh wae ngomongkeun kagorengan batur Allah pagawean ayeuna hese ekonomi ngadoa hayang babari duit mata hese duit ditimpa ku corona dibere pejabat anu dolim eta teh gara-gara maneh maka kadoa ka pensi jebleh-jebleh wae hese we duit teh coba lamun yakin ka pangeran urang sok laksanakeun ibadah Allah jumpurna dirasalaseina salat jeung sajabah-sajabana silaturahmi jeung sajabah sedekahna sok insyaallah doa urang bakal diijabah ku Allah itu cek Ibrahim bin Adham tina saingan 10 mal dibahas kabeh lila bisi weureu ieu geus sajam leuwih eta cek Ibrahim bin Adham sok geus bae hate urang ieu 10 perkara heuda urang mah sok kitu geuning ari teu dijabah doa sok kuku rarasaan teh da ngan sakieu ari masalah doa aya deui ulama teh dari ijabah doa teh ayeuna urang hayang boga pamajikan hayang boga pamajikan anu geulis kos Sahrini atawa kos sinaon kabogoh si Ariel teh si Luna Maya boga pamajikan misal tuh ka Gusti ya Allah Gusti abdi cek pemuda teh cek urang samalatin teh pemuda anu jomblo teh Gusti hayang pamajikan Gusti abdi teh anu seperti Luna Maya jangkung dekate badak disusuna ya Allah ke Gusti Allah gampang kun payakun ida arada sayan ayyakuna lahu kun payakun jadi bisa jadi beungan eta cek Allah cik mampu mah lamun dibere pan ditembolas keseimbangan urang lamun dibere si Maya lain teh hese ke Allah pamari bisa datang si Maya ka pengpeongan teu puguh-puguh kurang salalatin bisa jadi ke Allah ngan eta mampu moal ngabiayaanana dari pananane kudu pea pajagat sapatok keur meuleuh Sula Maya di mampu mah urang keur minyak ge pake jawaban urang dibere minyak mahal ge keur sakalin mah goreng jalan ieu omong keur meuleuh si Sula Maya cek Allah kalem dibere jodoh mah gampang ngan moal si Sula Maya harus saimbang jeung maneh lain lagi kitu duit oge katong-tong aneh seru saya ngadua ke pangeran dari contohan ku Rasulullah waktu Isra Mi'raj datang Jibril mawa obor langsung ngadua ke pangeran pareum oborna izin Jibril teh bisa nuturkeun tah langsung ngadua teh ka Allah tah jadi dinaun ieu
tingkatkan ulang ulah eureun ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Itulah anu pada intina. Ya tos saja tos jam ya. Langkung ya eta mah isim kuring mah salah kadarna we, yang penting nu pada intina hasil ina Isra Mi'raj ieu hiji urang teh sing dijembarkeun rezeki ku Allah, dipanjangkeun yuswa, dibarokahkeun tur salamet, dilancarkan segala urusan, dijauhkan tina balahi sakitu. Turunan urang sing soleh sing solehah, urang weh sing balager sakitu we, sing mineng weh ngadoa ka Allah, akhlak urang omean hek piceunaan ieu muga-muga cariosan isim kuring sing nyeceng kana hate sing bisa ngamalkeunana, sabab jelema nu geus kalentupan ilmu hek teu diamalkeun eta ge tetep bakal menang ancaman ti Allah, disebutna ulama su teh. Moga-moga urang masih terhindar tina eta. Moga-moga dina ieu penting urang sararea mulang ka Allah. Disebut teh maot ya disebutna masih kabawa iman jeung Islam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sareng deui moga-moga we sing tepi deui kana rajab umur urang. Sakitu we. Allahumma baligna fi rajab wa sabana wa baligna ramadana wa hasil maqasidana. Sakitunya. Sing minang we istighfar sakitu ka Gusti Allah. Yakin dua orang tong lompat kali itu ka dieu, tong dudukun jeung sajabana jahat duit jeur. Sok ge urang ngarkes ka Gusti Allah sing mineng migawe amal soleh ek sedekah jeung sajabana erek sasieun jeung sabeunyeun eta muga-muga masih jadi wasilah urang terbuka na taufik jeung hidayah, sing ngajadikeun wasilah terbuka na hijab anu mata tepi ku urang ka Allah Subhanahu wa taala. Lepatna kita mah yakin semata-mata tina kaboruan di simkuring, larasna yakin semata-mata taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Bobo sapanon carang sapakan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.